Bismillahirrahmanirrahim. Paslon ari teh hiji pasal fi arkanis sholati tetep dina martelakeun pirang-pirang rukun salat wa taqaddama jeung geus teu heula naon makna sholati makna salat lugatan cek logat wa syar'an jeung cek syara. Wa arkanus sholati jeung ari pirang-pirang rukun salat samaniyata asyara eta aya 18 naonana ruknan rukuna. Ahaduha ari anu kahijina tina itu samaniyata asyar an niyat eta niat bahia jeung ari itu niat qasdu syai'i eta ngamaksud hiji perkara muqtaronan barina dibarengan bi fi'lihi kalawan migawena itu syai' wa mahalluha jeung ari tempatna itu niat al-qalbu eta dina hate. Fa in kanat maka lamun kabuktian naon as-sholatu salat fardon eta salat fardu wajibatah wajib naon niatul fardiyati niat bangsa fardu wa qasdu fi'liha jeung ngamaksud migawena itu salat wa ta'yinuha jeung nangtukeunana itu salat min subhin barina tetep tina salat subuh au duhrin atawa tina salat duhur masalan umpamana au kanat atawa kabuktian naon as-sholatu salatna nafilan eta salat sunah data waktin anu ngabogaan waktu karotibatin seperti salat sunah rawatib au data sababin atawa anu ngabogaan sabab kastisqai saperti salat sunah istisqa. Wajibatah wajib naon qasdu fi'liha ngamaksud migawena itu salatan naflan wa ta'yinuhu jeung nangtukeunana itu salatan naflan. La niyatan nafliyati teu wajib niat kana bangsa sunah. Wasani jeung ari anu kaduana al-qiyamu eta nangtung ma'al qudrati sartana kawasa alaihi kana itu qiyam. Fa in ajaza maka lamun apes jalma anil qiyami tina nangtung qa'ada tahdiuk itu jalma kaifa syaa kumaha bae karep itu jalma. Wa qu'uduhu jeung ari diukna itu jalma muftarishan barina anu diuk iftirash afdalu eta leuwih utama. Wasalisu jeung ari anu katiluna takbiratul ihram eta takbiratul ihram. Fata'ayyana maka jadi tangtu alal qadiri ka jalma anu kaduga naon annut ku ngucapkeun biha kana itu takbiratul ihram bi ayyakula kana yen ngucapkeun itu qadir. Allahu akbaru kana lafaz Allahu akbaru. Fala yasihu maka henteu sah naon ar-rahmanu akbaru lafaz ar-rahmanu akbaru wa nahwuhu jeung saumpamana itu ar-rahmanu akbaru. Fala yasihu jeung henteu sah fi hadina itu takbiratul ihram naon taqdimul khabari kaheulakeun khabar alal mubtada'i mandarikeun mubtada ka qaulihi saperti ucapan jalma akbarullahu lafaz akbarullahu. Waman jeung ari saha jalma ajaza eta anu apes itu eman ane nutki tina ngucapkeun biha kana itu takbiratul ihram bil arabiyati kalawan bahasa Arab tarjama tah nerjemahkeun itu eman bi ayyi lugatin kana bahasa naon bae syaa anu karep itu eman wala ya'dilu jeung teu mindahkeun itu jalma anha tina takbiratul ihram ila zikrin akhara kana zikir anu sejen. Wajib jeung wajib naon qaronu niati ngabarengkeun niat bit takbiri kana takbiratul ihram. Wa aman Nawawi jeung anapan ari Imam Nawawi fakhtaro tah eta milih itu Imam Nawawi al iktifaa kana ngalap cukup bil muqaranati kalawan ngabarengan al urfiyati anu bangsa adat kebiasaan bihaysu yu'addu kalawan sakira-kira diraekeun urfan cek urup naon annahu saenyana itu jalma mustahziron eta ngahadirkeun li sholati kana salat. Warabi jeung ari anu kaopat qiraatul Fatihati eta maca Fatihah au badaliha atawa gagantina itu Fatihah liman ka jalma la yahfazu anu henteu apal itu man ha kana itu Fatihah fardhon eta fardu kanat kabuktian naon as-sholatu salatna au naflan atawa salat sunah. Wa bismillahirrahmanirrahim jeung ari lafaz bismillahirrahmanirrahim ayatun eta saayat minha tina itu Fatihah kamilatun anu sampurna. Waman jeung ari saha jalma asqata eta anu ngaragragkeun itu eman eta anu ngagugurkeun itu eman minal Fatihati barina tetep tina Fatihah harfan kana sahuruf au tasydidatan atawa kana hiji tasydid au abdala atawa ngagantikeun itu eman harfan kana sahuruf minha tina itu Fatihah biharfin kalawan huruf anu sejen lam tasihha tah henteu sah naon qiraatuhu bacaanana itu man wala jeung henteu sah naon salatuhu salatna itu man in ta'ammada lamun ngahaja itu man kana itu isqat wa illa jeung lamun henteu itu ta'ammada wajaba maka wajib alaihi ka itu man naon i'adatul qiraati ngabalikan bacaan Fatihah. Wajib jeung wajib naon tartibuha nartibkeunana itu Fatihah bi ayyaqra'a kalawan yen maca jalma ayataha kana pirang-pirang ayatna itu Fatihah ala nazmiha tetepan kana susunanana itu Fatihah al ma'rufi anu dikanyahokeun. Wajib jeung wajib aidon deui naon mualatuha tuluy-tuluyna itu Fatihah bi ayyasila ku yen tepung naon ba'du kalimatiha sawareh pirang-pirang kalimahna itu Fatihah bi ba'din kana sawarehna deui min ghairi faslin tina kalawan teu kapisah illa biqadri tanafusi kalawan saukuran sanapas
Fa in takhallala maka lamun nyelang naon azikr zikir baina muwalatiha antara tuluy-tuluyna itu Fatihah qata'a tah megatkeun itu zikirha kana itu Fatihah illa an ayyata'allaqa kecuali yen cumantel naon azikru zikir bimaslahati sholati kana kamaslahatan salat kata minil makmumis seperti maca amin makmum fi asna ifatihatihi dina tengah-tengah Fatihahna itu makmum di qiraati imamihi karena bacaan imamna itu makmum fa innahu tasanyana itu amin la yaqta'u eta henteu megatkeun itu amin al muwalata kana tuluy-tuluyna Fatihah. Waman jeung saha jalma jahila anu bodoh itu man al Fatihah kana Fatihah wa ta'azzarat atawa hese itu Fatihah alaihi ka itu man li adami muallimin karena henteu aya anu ngajar masalan umpamana wa ahsana jeung bisa alus itu jalma ghairaha kana salianti itu Fatihah minal Qur'ani barina tetep tina Al-Qur'an wajibatah wajib alaihi ka itu jalma naon sab'u ayatin 7 pirang-pirang ayat mutawaliyatin anu tuluy-tuluy iwadon barina jadi gaganti anil Fatihati tina maca Fatihah aw mutafarriqatan atawa anu pisah-pisah fa in ajaza maka lamun apes jalma anil Qur'ani tina maca Qur'an ata tah ngadatangkeun jalma bizikrin kana zikir badalan barina jadi gaganti anha tina itu Fatihah bihaitsu layan kusu kalawan sakira-kira henteu ngurangan itu zikir an hurufihi tina pirang-pirang hurufna itu Fatihah fa ilam yuhsin maka lamun henteu bisa ngaluskeun itu jalma Qur'anan kana maca Al-Qur'an wala zikron jeung henteu bisa kana zikir waqafa tah cicing itu jalma qadra Fatihati dina saukuran Fatihah. Fi ba'din sahih jeung eta tetep dina sawareh salinan matan wa qiraatul Fatihati lafad wa qiraatul Fatihati ari maca kana Fatihah ba'da bismillahirrahmanirrahim dina sabada ayat bismillahirrahmanirrahim wa hiya jeung ari itu bismillahirrahmanirrahim ayatun eta saayat min hatina itu Fatihah.